Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah mugia sadaya wargi aya dina ridhona Allah. Mudah-mudahan beparing yuswa anu panjang, cager bager bener, barejeng pinter. Langkit ayeuna Kang Jiwan seja bade berbagi lah pengalaman. Kantos nyerat ijazah nu sakitulamina. Aya sababaraha hiji pangalaman anu dipetik. Nyaeta upang bade nyerat kedah gaduh niat. Aya niat teu bade nyerat ijazah teh. Upami tos gaduh niat, insyaallah gaduh patekadan mental urang oge jadi naik. Nalika bade nyerat, pikiran teh kedah tenang. Ulah galau, ulah seueur emutan. Kedah tenang. Salajengna ketika pikiran sudah tenang, kade ulah lapar. Ieu beuteung ulah kosong, kudu dalah hareula. Ngopi cai sacukupna. Tah, patempatan nu rek dijadikeun migawe eta ijazah kudu bersih. Ulah siga kamal, pabalatak siga geus perang, sing bersih, sing sareungit mun bisa mah. Mun bisa dikunci ulah aya sasaha. Anu salajengna nalika urang nulis ijazah, awali ku doa bismillah ya Allah, mudah-mudahan abdi imi damel sing adina keberkahan, sing adina kelancaran. Ngadoa ka Allah, suunkeun ka Allah. Anu salajengna nalika urang datang ka hiji ruangan rek nulis, ulah langsung nulis diukeula adaptasi ruangannya alangkanya. Tas pamitiasa curacoret heula ngaran sakolana, ngaran kepala sekolana. Lamun dina olahraga mah warming up. Ya, itu teu perlu. Jadi jangan langsung gablet nulis, ulah pisan. Nah, terus pariksa data-data siswa. Lamun SMP pariksa ijazah, fotokopi ijazah SD jeung akteuna. Mun SMA pariksa nu SMP jadi usahana punana. Ulah langsung ngebrod pariksa. Nah, nalika beres mariksa data-data siswa, geus diakurkeun sagalana. Tetap urang kudu ulah wae rusuh di awal pertamanya. Ulah wae rusuh tenang. Nah, ijazah siapkeun menulis, duduk yang rapi, yang enak. Tapi kade omat ye. Nalika urang keur nulis, hentikan, eureunkeun heula urang nulis teh. Upami aya nu ngegeruan, urang keur ngeunah nulis aya nu ngegeruan, eureun heula wayahna. Terus urang nalika nulis ijazah ngalamun ulah. Hape disada, eureunkeun. Eta teh rawan dina kasalahan. Terus lamun dina jero hate hayang istirahat, kudu langsung istirahat. Ulah noyod terus keun, ulah. Nalika urang ngalami hiji kasalahan, eureun ulah ka nulis. Sina puyer heula yeu otak ieu. Soalna mun mengalami hiji kasalahan, urang masa terus salah terus. Itu rawan kasalahannya. Jadi sakali deui keur nulis, ulah ngalamun. Oh, ulah bari ngobrol, mun aya nu ngegeruan eureun heula, HP disada eureun heula. Mun bisa mah HP teh pareuman. Itu rawan kasalahan. Nalika nang jero hate hayang eureun tuh ulah noyod nulis, biasana sok salah. Lamun urang ngalami hiji kasalahan eureun, ulah diteruskeun. Apalagi urang nyetel audio nyanyi, urang ngilu nyanyi, salah pisan utama. Ek nulis Bandung, dina nyanyi Jakarta jadi Jakarta. Nah, saberes bekerja, ulah hilah ngadoa, ya Allah hatur nuhun, abi parantos pindah, mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan manfaat maslahat. Gitu, setiap pekerjaan awali dengan basmalah, akhiri dengan hamdalah. Wassalam, Kang Jiwan.